Tata, hei barudak, kadek. Sok diajar pupuh, Tara. Hei, ayo nama tepuk pramuka, wihlah ulawak ke pupuhnya wisili lah, teing. Sok, tepuk pramuka. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasyukur. Kasih lagi pakai jeng nyurungkan segala. Ih, salah dulu lain gitu doa nate. Kumaha tuh ki? Kia gara yo cik. Kudu benar aing doa ulah bere contoh salah kabodak. Generasi muda dulu ya teteh. Kia gara yo cik. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jika gak benar ya Saki mah. Menang masa treti cipicung. Allahumma barik lana fi marah. Sarwana wae salaki. Oh gak sah, ulah lupa sumpah ke piguyon. Can ayah nung alungan itunya. Tepungan hela atau pahajat. Urang nepungan hela bapak. Aki. Ayu. Ayu. Kumaha cenanit. Mual nyanyi haredang sini nih gitu. Nyanyi haredang. Nyanyi atuh nih. Iya dah dini mah haredang. Suga. Sok cek nyanyi cek. Can apalernya iya di dalam nak. Bro. Nestapa di gurun pasir. Bener sini nih. Sangatlah panas awannya. Dengarkan gurun pasir memanglah panas awannya. Coba dengar cerita ini. Apakah ini haredang, panas. Selalu, panas dan haredang, panas. Chef yang gelis kia gini teh lir bidadari ti kahyangan jeung Rama cenah aki neng ai teh di dang dosan ku saha cenah ti teh andri gusti meni hurung herang kia lir emas sinangling tah alhamdulillah hirup alamin baube aya anu ngawuran alah aya beureum-beureumna mah aya tah alhamdulillah hirup alamin gusti jajak kalau kosirot. Ya, di sini dia eta kudu nyanyi. Eta ya ibu haja, aya ibu haja idah eta. Mana ibu haja idah? Ibu haja idah. Acan tak ya ibu haja idah kita. Sok we tadinya aduan. Kudu ku nyanyi deui di dieu mah karek rame. Nyanyi deui mah ceh. Sok geura. Aduh Gusti muni haridang ge nya. Gusti barareum kieu astagfirullahalazim. Cicing aki bagian heula. Tata. Saha ye. Aya tata. Aduh. Aki. Aya naon. Ya aya nu nyampurkeun ka nini. Tek mere duit. Alah. Eh saha ieu. Sok, ya sok. Saha ieu. Aki. Ojo ka dia wae. Hei. Saha ka dia. Ojo. Ya aya naon atuh. Ka dia. Hei. Gusti sini nih kuat ke popolotot gitu. Eh tetep bakat tingku bingang. Ngetrukun rasa kededeh rasa kanyaan. Rupa. Mudah-mudahan. Si Aki Majong John. Si Aki Majong John. Sini nih kemana? Sini nih. Udah kemana? Mudah-mudahan Pak Ube. Sing kegentosan anu tos ngawurkan. Amin. Ya Rupa. Aki. Okay. Eta sagul eta alus kene. Aki. Sanggul lah ganti. Sanggul haji. Sanggul nanti Gusti. Aduh. Nini. Biarin. Cenari awet kene. Awet kene biasa masuk kamu aduh. Kuno cek. Kumaha.
Eta sini ini mau nyanyi deh, pan bisa sok nyanyi kanggo khusus kanggo pengantin. Atau sini ini setiap keindahan. Nah, yang tampak oleh mata itulah perhiasan dunia. Iya masuk sehingga nama naon setiap keindahan perhiasan terima hanya istri soleha perhiasan terindah hanya istri yang berharga. Oh, maju, maju, maju. Kacau lagi sih, isap ke titik samping. Dalam setiap kesusahan, hampur, hampur, di daman. Yeay. Nyadak siloka siri asa siri asi tur siri asu ngawujudkeun rumah tangga anu jadi siloka ieu babarengan dina kabagjaan rumah tangga repeh rapi siri asa tur siri asi
Siri Asu babarengan nyingraikeun mangsa hirup lalagasan Mugia Rahayu. Hadirin untuk memeriahkan pernikahan Ai Rosliani dan Elvan Trisvana. Mohon tepuk tangan untuk tim seni Rakitan Budaya Sunda Kabupaten Sumedang. Hatur nuhun. Mugia berkah kanggo Kang Elvan.